Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangudinya sareng simkuring mangganang beo. Hayu urang ngadongeng deui, urang neraskeun hanca anu katuna kalayan ngabantuneun judul Jawara Ikuha Cadas Bodas. Atuh satu acan mang neraskeun hanca dongeng mugia baraya aya dina kasehatan lahir sanajan batin, salamina aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Atuh supados teu nyangkolong tingkana waktu mitra, urang sami-sami bandungan deui kumaha? Ieu jajara carita wilujeng ngadangukeun prungah. Cerela-cerela ting belesat narajang meh bareng langsung ngahurup kasih suhe. Nampak panarajang musuh sakitu cepet jeng garang nasi suhe tecilirin rikat nyingkahan panarajang awakna lir kalangkang jujurelatan di antara badan lawan anu buut bet narajang di sababara jurusan ini. Said tepung nyaksian kecepatan gerak si suhe kudu muji tetela ku sakitu geges kanyahuan dina ilmu silat mah. Si suhe temi banda ilmu silat anu pinunyul. Aeh teu disangka ku aki tetela si suhe teh hebat sok, padahal balad aing geus nambah kakuatanana cacak-cacak jago biasa mah kusa urang emah teu ripu. Hanya nah mampu kitu balad aing pikeun gongkulan eta si suhe kitu geureunteusna nini saitem bari ningalikeun anu keur tarung. Kiwari mah lain ngukur ngagunakeun ilmu silat. Eta genep mayit hirup teh mimiti ngemetakin ajen kasaktena. Ngagunakeun kamampuanna masing-masing belesat. Karebong nyikantring meh bareng jeng babenul besi bogana si kopala. Ting belesat nyurubuk rek ngahantem kana dada si suhe. Itu di babenul besi ngapabukana sirah si suhe. Tapi rikat dampalengan si suhe teh dah eta panarajang nu antuk nama dua dampalengan diadu cing bebenul besi itu di karemong jelekur jarek cek ikan tinjeng si kopala ting jarek cek ngabangkian katuka belesat padoleng metakin bedok pusakana di baturan kuguntara nunyerocoskin pada ku terus ngegempur kasih suhe tak pedang nu ngempur hurung teh hari teka tinggali matak serah. Tapi susuhe rikat sakilat awak nangis ngiles deungit tina peningali musuh nyaho-nyahot adita dua nanating bangkil kabeunangan ku panarajang si suhe. Dina kayaan kitu Arya Soma manehna maju kahareup. Dua leungeunna didorongkeun ka hareup. Wus aya kekuatan nu teu katingali rongkah pisan teuk neumrag awak si Suhe. Tapi si Suhe ukur ngebutkeun leungeun kencana mapak panarajang dua kekuatan bentrok geleger mata katorekan anu ciri. Sorana handaruan bareng jeung eta katingali ku Arya Soma. Awak si Suhe teh hari tengah jauh ka luhur. Belesat. Nu akhirna mah dua dampalengeun diadu. Gep patarema awak Arya Soma nepikeun ka mempes samet pitis nahan ulah nepi geune ka ngajengkang. Sinina saeutem ukur lajowe ningali kitu manehna ge tapi moal cicingeun. Ae kaya kieu mah balad aing bakal cilaka. Aing kudu turun tangan kaya kieu mah. Belesat sinini teh hari tengah belesat dirheulang kawas nyamar anak hayam narajang ka si Suhe. Tapi si Suhe rikat harita metan ada dua dampalengin atau diaduk gedu. Jeleng nini saite mengecewel ke tukang curalit cale napak kena lemah. Hebat oge maneh teh si Suhe. Tapi ulah waka gede hati si puting ayeuna bakal jadi puting panungtungan dole. Ih tong sangeunah na nini peot. Kada kena bibir jeding. Etah teu di talian. Kurang ajar sia.
Di desa item katingali mengit ngecei berem panona melotot bakating ku nafsu. Te anta para belesat narajang dikasih suhe malah ditaduturken ku genep mayit hirup. Diwarima si suhe dihurup ku tujuh iblis tiwa sangkar mayit. Tapi najan dihurup ditarajang ku tujuhan nusek itu kalarana. Sing lain jago ata-ata. Tapi si suhe gis kawaris ilmu na yang sangat buana mampu ngimbangan. Etapa narajang ketujuh jurusan. Awak nalihas kawas kalangka. Ayo, urang podaran ya jalan manungaran si suhete oi. Sini nesa hitam ngajakan kagenep balad napikin ngagunakin ajian kasaktian anu. Pamungkas dipiharap bisa ngabinasakin si suhe. Jeleng-jeleng-jeleng tujuh iblis di tubuh sangkar mayit tingkara jeleng katukang kiwari ngepedega. Geskitu musirkin kekuatan tenaga lapisan musafiduna ketingali we tinggal terawak nate. Tapi ningin-ningali kitu si suhema tenang we harita anang tung ajek pancek. Tinggal laku ke nau-nau. Bikin ulelajo mahmang banu dharma jijing para murid nasalampak inggi si suhe tete-terelah jajaten. Alah itu yang suhe kalaka cicing ey. Walaur, umahnya, alah, anya mang, itu tujuh iblis teh tingali hebat itu, alah, itu tuh nini-nini itu mere pemimpin teh, alah, isue kang suhe teh teteralah jajaten mang, nyai, dengan ajuan we, mudah-mudahan, yang suhe teh unggul. Satu tasna kekuatan geus musir dina sakabeh awakna. Tujuh iblis teuing belesat narajang ka si suhe pada-pada metakeun ajen kasaktena. Tapi si suhe tetep tagen tenang we harita maneh teu ngobah suku-sukuna ajan. Teu nyingkahan panarajang. Puguh we pikeun ulalajo mah mata kageteun sabab si suhe teh kawas anu pasrah. Tapi aneh. Barang ti tujuh jurusan panarajang rek teu kana sasaran. Panarajang teh kawas anu malikan ka tukang. Tujuh mayit ting, genep mayit ting jarengkang kitu di sini ni saitam maneh ngabang kieung. Bari ngejengkang ka tukang. Tira juru bibirna kaluar getih anu haneut keneh kalai mapai kana pipi. Kurang ajar. Jetelah. Benar-benar hebat si suhe teh. Lamun diteruskeun tarung aing bakal cilaka. Alah, kekuatan aing jadi malikan ka sorangan kaya kieu mah. Sini desa hitam manehna teh mung bu bikin neruskeun di tarungna. Akhirna mangajakan ka si Guna jeung si Gunali bikin ngejat ninggalkeun eta patempatan. Gundala, Gundali. Oh, nyanyi ini, kumaha ini? Nyanyi kumaha ya? Ah, tuh, kertas nuripuh itu ini. Oh, dolon, ayo tinggalkan ia pada tempatan ganjangan. Besi-besi suai kapurung ngalaku kentindakan dele. Atau tinggal dengan itu masih kau nanti kesukaan di tengah raja langwet dihilah. Mana kabur mabur ninggalkan pada tempatan. Itu deh sini nih saya mengajakkan gak genep mayit menjadi balad nate ya bikenting pelesat mabur ninggalkan pakalangan.
eta si Suhe napas narik. Napas narik jero. Manehna teh longsong hatena. Sabab nu jadi musuh nanti kiwari geus kabur naringgalkeun eta patempatan. Ah. Kabur geningan, heun bae lah, geus kabur mah. Penting mah teh ngalakukeun tindakan jahat. Ngebayakeun pikeun cari cing di dieu. Enya lah. Kapokeun meureunan. Cerita si Suhe nyampeurkeun ka Mang Banu kitu di Darmaji. Kumajang, teu kuna naon. Ah nyamang lah. Uing mah teu kuna naon. Musuh teh geus kalabur. Enya untung we Ujang bisa ngungkulan. Buku gue matak aneh keur Mang mah. Tujuh genep majit di hari rupi gitu daya nini-nini anu sakti hanya ngarana teh si nini sehitam tiga sangkar majit tapi san pamingbi teteh mang nah juga itu ayo nama orang kajero deh jang loh akang mareg-reg buku gue eta si gundalasi gundali jeng si nini sahaya teteh ngarana teh. Ah, ini saya hitam. Ternyata ini saya hitam tinggal kalapur. Akang mah geus selempang we ngis Ujang teh. Araman cilaka. Cek Darmaji hari tengah jakan ka si Suhe. Pikeun alasup deui ka jero padepokan. Tu ari geus kitu mah. Alasup ka jero padepokan terus ngobrol. Nyeritakin kejadian nunggu sekarang apaan tang tuwe cenai kejadian teh netelakin yen pihakna tiguha sangkar mayit tinggal bahayakin bikin jala malubah hihihi nyajang netelakin ingki waringis air di jala jahat tak komplotan tiguha sangkar mayit teh lain musuhanu enteng-enteng ku memang ngepi kesaksian. Gimana kehebatan anu luar biasa? Nya lah. Memang hebat. Ngabahayakeun pisan bikin kasalametan jalma loba. Tapi keun we usah kitu ge. Sugan we maran henteu balik pikir. Utamana mah nyata sini nih saitem. Sigun ajeng sigun ali lah. Tapi ari kena payit mah. Kapan kumaha nu maren tah mah? Anya jang kawasnya sampai dikendalikan kusin ini saitem anya lah ucap sakit itu kisuganwe mau melakukan tindakan jahat nadei maksakan kahayang na anya kumah tu hari urang teh narik kicing di padepokan itu jang kapan ayana manges kuku pihak nasin ini saitem tengges sebeli tungan kadil ku uhing terus hasil di pungkulan jadi tenang weh reg-reg malah datang di kadil lah isuk mah orang teruskan deh weh lampah mang apaan orang teker neangan si kacepi iblis lin nyajang nyayu atau bikin peting harita mah atau peting eta si Suhe teh ngaduan monok di weh di eta padepokan. Nungguan wanci isuk-isuk sapopo isukan mah rek neruskeun deui lampah. Rumah kuna waktu kerasa isuk-isuk kene harita si Suhe teges pamitan wai kadar maji selaku pupuhu di etapa guron tek neruskeun di lampah na. Ah nuhun we uing cicing di padepokan sekarang ini
Akang. Ih nyantek Jang. Ku Akang membunga. Ku ayana Ujang. Akang jadi bebas. Tidak cangkraman si Gunala jeung si Gunalik itu dari pihak nanti juga sangkar majid. Ayana Akang bisa mingpin dari paguron. Jadi Ujang terik meruskan di lampa ayana teh. Nyak. Ku ingin meruskan di lampa lah. Ayo mang. Apang isuk-isuk kena ya. Enya, atuh mang pamitan Jang. Cek mang banu sarua pamitan ka Darmaji. Nu akhirna mah Darmaji oge teu bisa nyandet sabab si Suhe jeung mang banu teh. Manehna kudu nuruskeun di lampahna. Duhana leumpang ninggalkeun sisieun lembur Cisadane. Rek kalanglangan diwe ka pilemburan. Barina nanyakin ngeunaan si kacapi iblis. Kentuna ngeunaan si Suhe anu nuruskeun di lampahna baturan ku Mang Banu. Ayeuna urang ngecaturkeun di sini ne saitem. Kaiting ku gedep mayit menjadi baladna kitu deui. Si Gunala si Gunali jeung Ki Bantrang anu geus tarapi we ka padumukanna teh di Guha Sangkar Mai. Hatta sararea teh keur ngobrol we. Si Gunala si Gunali Ki Bantrang jeung Nini Saitem. Dari genep mayit mah diasupkeun deui kana peti. Oh teteh lah kabuktian gedinga. Maneh sorangan teu mampu Saitem. Pikeun ngungkulan eta si Suhe. Oh. Rumasa aing teteh rera jajah tenda ku si Suhe teh. Teteh lah ajen kasaktina di luar dugaan. Anak itu mah benar. Ceritaan si Durgala Sakti teh. Kemampuan si Suhe teh bisa dianggap enteng. Lain batrak-batrak keundeuleu bantrang. Oh, oi. Tapi kumaha tuh? Regis ieu. Naon kudu dilakukeun ku urang euy? Tetep kapan ari balitungan kudu dilakukeun. Nyawayahna we kudu sabar sia bantra. Tong boro maneh deuleun hayang balitungan jajan. Aing oge anu hayang ngawujudkeun cita-cita tangtu bakal kahalangan ku ayana si Suhe. Jadi cara deui iwati kudu ngadagohan waktu anu hade menjalankeun rarancang nu saterusna. Kudu ngintip-ngintip kayaan si kacapi iblis atawa si suang si anu keur kakandungan. Sabab eta orok teh kudu dipaok ku aing deuleu. Oh nya ni oyo tapi di mana panemukan eta si suang si alias kecap iblis teh? Apaan kuring itu apa? Geun ku aing bakal diteangan deuleu. Panemukan eta si suang si alias si kecap iblis teh. Aing bakal nanyakeun we ka si Durgala Sakti. Tangtu ari bangsa goib maneh nama leuwih awas di batan manusia deuleu. Jeung ini nana butuh direncangan ku kuring duahan ini anya ni. Teu kudu deuleu cari cingwe sia mandi di Guha Sangkar Mayit di dieu deuleu. Keun eta mah urusan aing. Sabab aing kudu nyaho geus sabaraha bulan teh si suang sih ka kandunganna. Lamun geus deukeut-deukeut mah kana bulan alaeun aing teh beureun kudu deukeutan we di deukeut padumukanna. Tah kitu. Mudah-mudahan we atuh. Upaya maneh teh ngabuahkeun hasil. Eta anakna si suang sih teh kena bisa ngawujudkeun cita-cita urang. Nu hayang balitungan ka si Suhe.
itu gitu nggak wujudin cita-cita mana saya. Oh, kukitu na urang teh kudu sabar we nunungguan. Eta jabang bayi lahir nu bakal nyidem kakuatan anu luar biasa. Kitu kayaan ni kuha sangkar mayit. Ciri ni saya temte boga maksud pikeun aluntik ngeunaan ni suangsi. Alias si kecapi iblis. Sabab nuker kakandungan. Tapi sancana bakal dipanfaatkeun teh. Sabab budak nu dikandung ku suangsi alias si kecapi iblis teh. Namun geus kumelar ka alam pawenangan bakal jadi budak anu ibana kakuatan anu rohaka bisa diandalkeun pikeun ngawujudkeun cita-citana si Nini Sahitem. Ganjangna carita harita sidini saeutem teh lunta ninggalkeun guha sangkar mayit. Manehna rek neneangan ka si suangsi alias kecapi iblis. Patutasna meunang katerangan ti pamuntanganan da si Durgala Sekti. Yen suangsi teh dumuk matuh di pasir kacapi. Atuh sidini saeutem teh manehna indit. Rek ngajug-jug ka eta pasir kacapi. Daraku andi ku hasad di dia ya. Sabab aing rek ngajug-jug ka pasir kacapi deula. Sabab numutkeun katerangan si Durgala Sakti. Yen si suang teh tumuk matuh di pasir kacapi. Rek kitu mah jelas. Jadi rek ayeuna wae saeutem. Nya ayeuna atuh. Aing bakal indit. Jerelat kalayak. Si Nini Sahitem kacerlah tinggalkan kibantrang itu di si Gundala jeung si Gundali. Kibantrang si Gundala jeung si Gundali kedai harapan si Nini Sahitem bakal ngewujudkan maksudnya. Jadi Nisa Hitam harita nulu mampah manehna mikir-mikir kumaha carana. Sangkan bisa ngadeukeutan eta ka pasir kacapi. Ulah nepikin kacukucul kacuriga ku eta si suangsi alias kecapi iblis. Kumaha carana nya. Lamun nepikin ka aing ka nyahoan tang tuwe. Bahaya sabab kemampuan si suangsi jeung si Durgala Sakti teh hebat pisan. Aing mah mampu pikeun ngungkulanana. Hanya kaya kitu mah aing kudu jamur. Jadi paraji. Nu deukeut ti eta pasir kacapi. Tang tuwe engke mah butuhkeun paraji. Aing kudu nyamur. Cek sini saya teh manehna boga maksud pikeun nyamur we cenah. Rek cicing di hiji lembur anu deket ka eta pasir kacapi. Kentuna ngeunaan si Nini Sahitem anu hade kajalankeun rancangna. Ayeuna urang caturkeun kaayaan di pasir kacapi. Suangsi alias si kacapi iblis keur ngobrol we jeung si Wira. Kumanye? Narek dipariksa eta kandungan teh. Anya. Nah, geus sabaraha bulan nya kandungan teh? Asa geus gede. Kan bae teh pangrasa mah teh 8 bulan. Anya teh mimiti ke kapan nyai teh can pariksa ka paraji. Kuluna mah diparikseun. Arah kanyahoan iraha budan alaeun yeuh. Arah akang teh. Siap-siap we tak kitu.
kapan ari ngelahirkan tau ngajuru teh kudu dibantuan ku paraji meureun kena teh. Ieuna keneh akang kudu neang paraji. Geus kira deukeut ieu pasir kacapi nyi. Anya. Itu pisan Kang. Anya mun bisa mah teh hangan wae paraji nu deukeut di. Keun aya masalah pariksa mah moal da moal nanaon. Siutun inci nu dikandung ku abdi. Moal kitu kieu. Nu penting mah akang kudu meunang heula paraji. Anu deukeut di dieu pasir-pasir kacapi. Ngada teh hese. Anya lah. Keun wae ke akang rek kalanglangan ka pilemburan nyi. Sukan aya paraji lah. Anya Kang. Bisa karasa ku abdi. Ieu tini inci teh geus motah. Kasna bae geus moal lila deui bakal gubrak ka alam dunya. Tinggal nungguan sababaraha minggu deui Kang. Anya, anya. Pokona mah ari geus meunang paraji mah akang teh regreg lah. Di ayeuna keneh akang tarik ini we tapi lemburan neangan paraji. Enya Kang cukera indit atuh ari geus kitu mah harita siwira manehna teh jadi dilakin deui mana turun ti pasir kacapi rek nanyakeun neangan paraji sangkan engke teh hese lamun jin suang sih ngalahirkeun. Sidengkeun sinini saitem harita teh anu manehna geus aya di sisieun pasir kacapi. Ah, ieu jiga nama pasir kacapi teh. Ah, itu tuh lembur anu deukeut teh jiga nama. Tang tuwe lamun neangan paraji teh. Moal jauh ti dieu. Aing kudu neangan imah. Urang lembur. Nu bisa dicingan ku aing keun we aing rek pura-pura we jadi paraji kitu rek ngilu bubuhara dieu tata lembur cenah teh saeutem harita init ninggalkeun pasir kacapi meunang ngajungjug ka hiji lembur anu teu jauh ti pasir kacapi barang tepi ka eta lembur mehna langsung nepungan pupuh eta lembur ngabejakeun maksudna yang tumetep we di eta lembur. Jadi, ma teh saha teh ai teh? Ngaran ma teh ma item. Atuh mudah-mudahan we ujang bisa nerima ma kitu cicing di lembur. Uku ma teh keur neangan nu jadi anak geus teuing sababaraha lilana duka teuing ka mana. Geus capek jadi ma teh rek cicing we ngabdikeun diri di lembur. Da ma kat geus kasohor di lembur mah jadi paraji ujang. Heuleuh. Jadi mah teh kareangan menjadi anak. Jadi mah teh paraji oge nya. Alah. Keur kuring mah teh kaberatan mah. Kabeneran di lembur teh eueuh paraji. Aya oge jauh lah. Daheuk ari hayang cicing di lembur mah. Tu we ka kuring mah diperahkeun mah. Cik pupuh eta lembur. Manehna nya tujuan lamun si ini saeutem hayang tumetep di talembur atuh kancangna carita harita di sini saeutem cicing we di talembur anu katelah lembur koja mana jadi paraji di talembur dasar sini saeutem manehna teh. Sok sanajan manehna teu ahli dina marajian tapi manehna geus gawe bareng jeung makhluk gaib, makhluk-makhluk di alam siluman sanajan teu ahli oge. Dina waktuna marajian mah manehna jang redak bisa. Atuh warga lembur teh araneheun sabab kahebatan si Nini Said Nini Maitem teh. Sabaktu ngalahirkeun teteh hese
orok teh tuh bapak riwe keluar kayaan salamat gitu kenaan mini saitem nunges jadi maitem. Aina urang kocapkin di siwira anu turun di pasir kacap di neneangan lembur anu deket manehna mimiti nama temenang paraji sabab di sisi lembur kacapi teh harita memang lemburna teh jarang. Ah, kemana tuh aing kudu neangan di maparaji anya tapi raku anu deketin kalau muka di pasir mah kapan jelema geus saeutik aja ku aing teh didatangan lah cek eta si Wira maneh nanti can ngadatangan lembur koja pamikirna ieu lembur nu rada deket mah sabab lembur eta mah panggeusna geus saeutik tang tuwe cenah bakami lu ka lembur anu gede ai paraji teh tapi kabeneran si Wira harita ngaliwat. Pas selesai cii mah ketinggalin lo baju lemah keraya naon itu teh barang ditanyakin ku si Wira teteh lah di eta imah teh udara ayah nurek ngalahir ke atau ditanyakin ku si Wira saha cana maparajina teteh lah maparajina tenungaran maitem orang dinya atau ini kesunang katerangan kitu mah si Wira teregrik keun cenah moal hese lamun suang sih rek ngalahirkeun teh tang tuwe cenah dek dibawa we ka eta lembur anu deukeut disebut lembur koja eta da di lembur anu pangeusina saeutik teh aya mah paraji moal hese pikeun neneangan eleuh mitra waktu 807 kapan dinya jagala urang tuna jajar carita duki ka dieu. Kurang teraskan di nasiri nusalah jenat umang salanan unur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaa.